bisa ngaca. Dunia teh rusak, nu leuwih rusak hate jelema tidak terkecuali apa pejabat, apa petani, apa pedagang, apa kiai nu ngudag-ngudag dunia leuwih rusak batan dunia. Ngudag dunia, keagungan, kemuliaan, jabatan, materi leuwih rusak. Kejadianana jelema hayang jadi gubernur, apapun yang terjadi leuwih rusak. Hayang jadi presiden, apapun yang terjadi leuwih rusak. Hayang jadi RT bae kuari mah acak-acakan. Acak-acakan leuwih rusak. Tetapi lamun jelema resep ke sorga, sorga teh bako, sorga teh tetep hate anu resep kana sorga. Cak Ki Bahlul leuwih agung, leuwih mulia, leuwih istimewa batan sorgana. Geus teh hayangeun di dunia mah. Ih, edanan sote jero hatena hayang akhirat, jero hatena hayang sorga. Lamun urang geus hatena hayang ka sorga pasti mendekat, mendekat, mendekat ka Gusti Allah. Mimiti jadi alim naik berarti ka belah dituna mah, tina alim teh ka dituna dek jadi solih, tina solih naik ka belah dituna jadi wali. Lamun geus jadi wali Allah, Allah bakal mere karomah.